Kanjeng Nabi urang diusir. Urang mencan sakumaha saking kakarak lah kepeletekan doang. Tuh masalah sing teger. Buntut teger paling ge ngalang layung. Aduh. Ya ustad jeung kiai di lembur ya. Geus kadeuleu teu tegerna. Teu meunang diomongkeun saeutik aja ceuri. Teu meunang disinggung saeutik ku masyarakat aju leutik hate. Ya, sama-sama jadi kos itu. Biasa ulah dianggap ngomongkeun ieu kage paeh sarua. Anggap angin lalu geus aing sia-sia ngan wayah ngomong ngajak bae didengekeun dek henteu eta prinsip kos itu. Kalau mun ku masyarakat geus kiai ulah ngomong bae geus, kami geus jenuh. Geus ulah ngomong teh ngan dakwah pamajikan bae sia. Ade juk hareup. Pan masyarakat geus ngadengekeun sia. Ngadawahan sia ieu orang. Dek ngadawahan naon tuh? Ih nyandung. Aja pamajikan ge embung we. Kabur deui geus buka santri we. Santri eueuh masyarakat eueuh pamajikan kabur. Ngadawahan sadeui guys. Jadi can sakumaha tak Kanjeng Nabi pakai Gusti Allah. Haju Kanjeng Nabi ngaranna ge manusia dipentak itu tetep bae aya rasa kemanusiaan tuh pohara amat ieu pamenta. Mantap ku Gusti Allah diberi contoh Muhammad dan sakumaha sakitu mah. Ya. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Umat Kanjeng Nabi Musa mah pamentana leuwih ti kitu. Ja pamentana teh nya nama arina moal jahrotan. Kami mah hayang leuleuh Allah teh akan geuleuh ku bata. Anu kira-kira. Oh, ya cakang nyeun jacan sakumaha apa? Oh, itu. Can sakumaha. Kos urang kuari boga mata teh kurang patineu lamun leuleuh kurang. Eta teh urang tetep kudu syukuran. Ulah mungsang mangsing gas aing mah hayang gola leuleuh kurang kajian ku kumaha ge moal ku Allah ieu dipareuman dedegangan. Eta teh kudu kieu tatangga urang mah ka waulu belah ditu teh nya mun geus kageblek biasa urang onang ka karat ge sakieu kadeuleukeun tuh. Ulah kieu mah konon telok maca kota kadeuleuh. Geus moal maca-maca kurang. Ari eta nu liwat digelis kadeuleuh mah. Ai kurang teh kadeuleuh ai anu salah lakun. Mun kene masih kene nya oge kakuran telok maca kon tilok bongan teu kadeuleuh Allah oge maha uninga. Waduh hebat jasa dalilna. Haju ka Allah bae ya. Itu tuh saya itu orang mana itu Lampung putih. Itu berbes itu. Ai kanu hideung julu putih kadeuleuh. Ai huruf Quran geus kadeuleuh. Ya Allah. Kayak umat Kanjeng Nabi Musa baheula kitu. Tah ieu teh Kanjeng Nabi keur ngadongengkeun baheula. Supaya Kanjeng Nabi teh leuleus hate can sakumaha orengan. Tuh. Ieu teh keur nyontoan umat baheula di zaman Kanjeng Nabi Musa alaihi, zaman Kanjeng Nabi Zakaria alaihi, zaman Kanjeng Nabi Isa alaihi. Kaya dicontohkan ku Gusti Allah ka Kangjeng pamenta sakitu ulah jadi pikiran Muhammad. Coba sejarah nu baraheula. Nu mantap sejarah adalah merupakan obor. Orang yang lupa sejarah dan tidak mengungkap sejarah tidak akan tahu akan keberhasilan di negara eta, di keluarga eta, di seseorang. Sejarah nu mantap aya hiji bahasa bahwa ucapan adalah gambaran hati. Hati adalah tempat ilmu. Di dalam ilmu adalah ada sejarah. Nyaritakeun sejarah di jero hate urang bakal keluar kasungut mata urang lain mata ieu nu bakal leuleuh mata hate. Mata hate. Urang kuari nyaritakeun kieu di dieu ye. Oh, eta keur carita Gunung Galunggung ditu. Mata hate urang ka Tasikmalaya.
Kuarina orang di imah baik perem di jero kamar atau orang diuk teka jero Tasikmalaya ketika nyaritakeun doh gulung gitu galunggung gitu mata hati orang ka gunung galung sejarah ngaran ketika nyaritakeun Aceh tsunami urang mah di dieu tapi mata hati urang mah ka Aceh gitu ieu sejarah urang nyaho sejarah eta kabayang tapi nu teh nyahoeun mah kejadian tsunami atuh bidung cenah neuleuh naon mata ieu teh bisa neuleuh ka Aceh katu kejadian geus kaliwat mata hate ge teu nyaho lantaran teu nampung di jero hate nah ieu sejarah bodoh sejarah bakal moal nyaho kejadian naon jeung moal nyaho riwayat moal nyaho kaunggulan kahandapan jeung sajabana urang nyaritakeun dah we Irak jauh Indonesia ka Irak ketika invasi Amerika, orang langsung mata hati orang tadi itu cepat jasa, sekudu naik perahu deh. Ka Irak tadi itu, dor kebayang, wah waktu dibombardir ku Amerika deng sejarah. Urangnya hotel sekos gitu tak sejarah. Ketika orang nyaritakan, Sarwiti. Waduh sakit hati aing baheula ditolak ku Sarwiti teh kebayang teh kayak ngeracun bae ka Sarwiti. Terus kadang lebih di mana beli racun lagi. Itu sejarah. Ketika ceritakan Hindun, aduh, ada sejarah manis dengan Hindun. Waduh, nostalgia. Waktu baheula aing keur ngoranya ngajakan seuri bae. Sia tanyana nu ngajakan seuri, aing teu lah ngajakan seuri. Ajunya aya sejarah eta. Tuh. Urang teh mimiti hirup datang ka kuari ditampung di dia sejarah mantak lamun urang ngomong jeung kolot anu leuwih ti 50 tahun ka ditu umurna nyana nyaritakeun kejadian Belanda kejadian Jepang nyahoeun asli sejarah nyana sok ceurik neuleuh nagara kuari beuh cenah baheula aing mah diudag-udag ku Walanda nyebutna gelin Belanda Walanda datang ka aya na ka Walanda atuh lamun kena murti mah cara datang ka aing cara babaturan eta aing paeng barengan dikersakeun bae ku Allah aing masalah mah tuh hiji di anu jeung babaturan teh tiarap dan lain sebagainya kemudian datang Bung Karno ka dieu ka Bitung ceramah terus datang ka istana terus Bung Karno anu asana deuk makmur jasa barang ku ari ieu teu peduli amat negara rakyat nyeri hate lantaran nyaho ka sejarah. Ya sejarah tadi jero hate. Tapi Allah keur ngabejakeun sejarah zaman Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Ngan Kangjeng mah seakan-akan ningali diberinya hak Gusti Allah teh blah inkisaf jatuh. Dingkeun begitu dicaritakeun kejadian Kangjeng Nabi Zakaria dibunuh jeung Kangjeng Nabi Yahya blah katiri. Begitu kejadian Kangjeng Nabi Isa alaihi salam tedek dibunuh, blak katingali. Masya Allah. Jadi nyaritakeun sorga, blak sorga anak kadeul. Nyaritakeun neraka, blak neraka anak kadeul. Tak kitu Kangjeng Nabi. Urang mah kuaripan lamun nyaritakeun nu teu nyaho mah lempeng. Lempeng mah teu nyaho urang mah nyaritakeun teu nyaho teh lempeng. Eta hese na urang teh kos kitu. Tak iya orang memantak can mantep ke ibadah ka Allah teh bisa nyaho sejarah di jero hate sejarah tauhid. Sejarah tauhid teh can nyaho urang nyaritakeun Allah teh nu nyieun langit jeung nyieun bumi ngan sakitu-kitu da bae teh pernah mondok di pondok pesantren sudah 15 tahun 20 tahun teh nyaho ka sejarah tauhid. Kulantaran teu nyaho ka sejarah tauhid teu mantep ibadahna. Mantak ngaco wae Allahu Akbar, Allah nu Maha Agung, tapi nu kabayang teh ya inova. Keagungan Allah eleh ku inova. Tanya sejarah sebelum dah. Iya bangsa begitu nu kari. Cuman kurang ngaji gitu yang nyaho sejarah lalaunan. Nu mantep nama itu nyaho sejarah Gusti Allah. Sejarah Gusti Allah teh tauhid wujud artina aya ayana Allah makidam teh hartina baheula ti heula ngan eueuh mimitina tah sejarah tah kemudian Allah mah bako teh hartina tetepna eueuh tung-tung dis awalun bil ibtida wa akhirun bil intihak tah
Mukhalafah lil hawadis Allah membeda jeung makhlukna. Tah terus eta kakarak TK eta. Eta begitu garana kakarak tauhid TK sama kos itu. TK kene ngajaholkeun kos kitu teh. Lah, tambah tauhid bari lumpat apa? Encan ka jero na encan ka lah. Tah ieu kanu kitu bae ge pan geus saja teu kaburu. Iraha ngaji nu kos kitu. Di kelas genep, umur genep tahun asup sekolah, genep tahun 12 tahun asup ke SMP tambah 3 tahun, seberapa? 12 dan 13 hah? 15 tahun asup SMA 3 tahun, seberapa? 18 terus kuliah, kabur bobogohan malah makori bobogohan di SMP kene kiraha nganyahokeun Allah mantap kiraha khusuna atuh salat mal bisa ka jadi bobogohan teu percaya we aing cak aing teu aya nu geus boga incu loba incu mah khusus mencan kagak pernah nyaho sejarah kumaha ieu sejarahna bumi kumaha sejarahna langit kumaha sejarahna malaikat kumaha sejarahna urang kumaha sejarahna ieu mimitina ta eta nu kudu marondok deui pondok hese-hese maka ditu pindah ke kampung pondok habak anu parah dia bisa jadi pondok eta mah datang ke umur 70 tahun tinggal kali bengkok-bengkok aja nah iya sejarah ya urang da nyaritakeun Gunung Karang kabayang oh iya Gunung Karang di Kulon aya sumur 7 di dieu anu hiberan di dieu oh dukun oh kabayang Gunung Santri kabaya urang di dieu ada sejarah saya pas kitu geus urang bukakeun sejarah sebelum merdeka terus sesudah merdeka kabayang bangsa Indonesia mantap ketika nyaritakeun Bung Karno kabayang luar biasa gagahna jeung hebatna Bung Karno percis kuari kos Gus Dur diikuti Gus Bang sudah langkah-langkah teh ge urang nyaritakeun sejarah Muhammad dan sakumaha tempo sejarah umat Kangjeng Nabi Musa perbentangannya luar biasa sehingga Allah nurunkan sisa yakni aing teh nurunkan sisa itu beureun ka Kangjeng teh lantaran ku buang kawarana umat Kangjeng Nabi Musa alaihi salam nah tidinya gunung diangkat nayakeun perjanjian eta teh keur waktu gunung di luhur mah heueuhan bae. Tapi ketika gunung geus dikembalikan dari ke asal, nah umat Kangjeng Nabi Musa mudar kada janjina. Baheula ge Yahudi mah kos kitu Muhammad ulah kaget Yahudi kuari. Eta sejarah tah. Oh jaheunya tah. Atuh kuari kurang dibongkar di zaman Kangjeng Nabi bege ka Kangjeng Nabi anu dakwahna make mukjizat Yahudi mah kos kitu permintaanna atuh komo di zaman SBY komo di zaman urang aya Yahudi teh geus liang cocodot hasud Yahudi mana kalian cocodot aya teh televisi teh pan buatan Yahudi nu boga pan Ki Haji aya teh buatan Yahudi eta berbagai macam-macam. Toko-toko buatan Yahudi Indomart eta buatan Yahudi eta teh. Urang anti Amerika tapi urang nyieun toko Indomart. Sarua jeung urang teh invest untuk menghancurkan Islam dengan Indomart. Dengan Alfamart, mata sejarah keke aya Indomart kumaha aya sejarahna. Keke aya Alfamart kumaha aya sejarahna. Keke heulanan, ke aya Multi kumaha sejarahna. Satu sisi orang benci terhadap Amerika, di sisi lain orang ngedukung melalui produk-produk manehanana yang perkumpulan manehanana. Letak pasang. Iya, sejarah ngaranna. Kok Irak sampaikan ke perang jeung Amerika di dalamnya Gus Dur mendandatangani siap perangkan Irak. Gus Dur mendandatangani 10 isim ayat di situ. Salah satunya Gus Dur perangkan Irak. Bukan untuk Irak, untuk seluruh negara tanpa diperangkan Amerika ongkang-ongkang. Sebab kekuatan Amerika tidak ada lawan kedua selain Irak. Setelah Irak, Iran. Setelah Iran, negara Yaman. Perangkan. Eta teh lain lalagaan. Dah diperangkan. Merosot kuari. Berapa produk Amerika? Gulung tikar.
jual ke Korea, jual ke Jepang, jual ke negara lain. Kuari 10 tahun ge can puguh terangkat negara Amerika. Tuh otak Gus Dur. Untuk mengangkat Indonesia mual keangkat tanpa Amerika dilumpuhkan. Mata Iran nang tangan deh. Hayu perang jai. Hayu jai. Bukan untuk sekedar negara Iran, tapi Indonesia, Malaysia dan negara-negara lain supaya terangkat. Amerika ulah terlalu ongkang-ongkang. Otak pasang kunaon haju urang nyeun Alfamart atau goblok. Otak pasang sejarah. Tah aya naon ieu di nu mantap kula mah haram kata multi teh. Sudah di Jakarta mah kiai, udang-udangna gedean 2 kali bakul teh jawan sejarah teh budak. Cenah di Bandung mah ja ieu teh tokoh Supi teh podol sero. Teh nyahoan sejarah satu sisi urang nyarekanan Amerika, satu sisi urang hayuh ngadukung modal ke Amerika. Teh nyahoan da mah pasti. Mantap Gus Dur mah perang kaki 5 supaya maju lagi kaki 5. Ingat ceturan. Kaki 5 kok dimajukan ini negara Indonesia. Enggak usah pakai Indomaret yang Alfamart. Oh, Gus Dur ngomong kok gitu. Tinyahuan jerona. Ketika dibuka. Tak kok jauh. Nanti kita kain ngarang lagi. Itu siap. Tapi lamun ngangkat negara teh kumaha carana. Pan main catur ge kos itu. Ih kuda detik kadieun deuk mere lewat mana ye. Oh kadi kuncung supaya liwat dek ngahajar mana ya. Kan sia osok eta main kos kitu. Papakeun di negara tuh. Tuh. Supaya raja jeung pati salamet minimal bisa nyerang ka ditu, atau minimal bisa bertahan mau nyerang. Nah iya jadi negara kos kitu moal bisa Indonesia lepas dari kungkungan Amerika. Lamun Amerika tadi dihancurkeun mata bot ka Israel heula. Nah udah tak kuda-kuda supaya keluar dari Amerika kita sudah punya pegangan untuk ekonomi Timur Tengah melalui Israel. Mun kamari diayukeun negara urang kuari mantap lain sakadar mantap tapi mantap. Dekat tuturkeun ku urang. Geus kajen tah mah kan ieu keur garita sejarah. Itu keur garita sejarah tak kitu sejarahna. Nu mantap kunaon atuh kita Irak diperangkeun gitu, bukan untuk negara Irak sendiri. Negara yang lain supaya terangkat untuk menghancurkan Amerika tidak ada negara kedua kecuali Irak. Kedua, Iran. Wari terus bae jangan nang tangan. Jalan ieu embung, jalan ieu embung. Naon sababna? Supaya perang. Amerika can siapun. Geus hayu ieu perang, hayu perang. Hayu rakyat teh geus hayu. Terus aing mah geus boga ieu bom anu diluncurkeun datang ke Amerika sia boga naon hayu. Terus bari kitu-kitu ku Iran teh lain jang Iran. Iran mah geus makmur, Iran mah geus gagah. Tetapi negara nu ngekor baik ekonomina maupun agamana supaya terangkat kumaha hancurkeun Amerika. Tak eta kos kitu tah. Lu antak ge udah ieu ada diajak demo ka Jakarta siapa tadi. Dekat demo naon jauh apa digaji ku Amerika. Wah ieu mah nyaritakeun sejarah tah urang dak nyaritakeun Irak oh nyaho sejarah luar biasa nyaritakeun Iran dak nyaho nu bantak muludan bacakeun sejarah Kangjeng Nabi atuh supaya urang nyaho keagungan Kangjeng Nabi teh anti dunia atuh kunaon eta panitiana perebut berkah. Teu nyaho sejarah Kangjeng Nabi nanu ditawaran Jabal Gubesi anti Gunung Uhud supaya jadi mak Kangjeng Nabi anti agung luar biasa agungna diagungkeun ku Gusti Allah lain diagungkeun ku manusia ku Gusti Allah manusia ikut mengagungkan karena Allah mengagungkan Kangjeng Nabi tapi ternyata keagungan Kangjeng Nabi teh alim pudan ku berkah cau Ambon jeruk eta muludan terus eta teh kiai atau komo lain kiai mah aya nu tos muludan silih batok sejarah aduh Gusti Allah tapi sejarah baca sejarah nu macak ieu pondok pesantren dipertahankeun geus kudu nyaho sejarah anu teu nyaho sejarah modernkeun teu nyaho sejarah anu nyaho kana sejarah pondok pesantren lain anti modern ukuran sistem silakan dimodernkeun
pakai kelas 1, 2, 3, sanawiyah dan aliyah. Eta mah sistem. Tapi kesalahanana, kemudian dirombak sama nyaho sejarah. Tokoh sedekah robah undang-undang Pancasila. Waduh, perang lantaran sejarah baheula menang saha. Tah, mata bacakeun sejarah bangsa Indonesia teh ka umat kumaha ye. Mata baheula mah ngeunangin asal Agustus we nyaritakeun perjuangan Indonesia. Januari Agustus atuh sia-sia. Lurah teu peduli, camat teu peduli, bupati teu peduli, jananya anak bae. Geus teu karasa ku masyarakat ieu 17 Agustus sanaon. Teu nyahoeun. Teu karasa carita sejarah teh tik-tik acan. Tah ieu geus lengah urang dikaburkeun. Tah, ieu kuari urang nyaritakeun sejarah baheula nasihat yang Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad cek Allah. Ya, anu kamari janji anu luar biasa geus dibacakeun. Bari di luhur gunung, artina gunung teh diangkat supaya sadar. Ulang ngalauk we satu. Ya, tapi ternyata gunung dibalikeun deui ke tempatna. Nyana ngudar janji. Nah, setelah ngudar janji kumaha? Fabimana qadhihim saqahum wa kufrihim bi ayatillah. Maka ku sebab eta Yahudi baraheula teh bapak-bapak Yahudi nu kuari Muhammad mentak abah. Baheula bapak moyangna teh ngudar kana perjanjian. Sakumaha nu dijanjikeun kamari teh kita asup dong kok endahan ngesot ngahina kita ulah ngalalauk poe Sabtu endahan ngalalauk kita ngahormat ka Rasulna endangan ngaistihza di berbagai perjanjian punyana diudar alah nanaonan tawa perjanjian eta mah geus urang laksanakeun bae naon sakayang kurang tidak menepati janji babimana qobihim sebabnya nak kita menepati janji udar kana perjanjian dibuang la'annahum Allah ngalaknat wa jallallahu Allah ngahinakeun disiksa ku Gusti Allah. Di mana siksana nu kamari teh fa akhazathumus sa'iqatu bizul mihim datang sono di langit gledek sing celeger. Iyalah fa akhazathumus sa'iqatu eta teh henteu sembarangan Allah nurunkeun siksa lamun umatna can buang ka waras jasa. Moal disunamikeun ku Gusti Allah lamun can buang ka waras jasa. Moal digempakeun ku Allah di Padang mun can buang ka waras. Moal dibanjirkeun Jakarta lamun can buang ka waras. Moal dilapidokeun ku Gusti Allah lamun can buang ka waras. Moal dioyang-oyang Banten lamun ku Allah can buang ka waras jasa manusia. Ieu ku buang ka warasna geus teu ngadenge kana nasihat Kiai Al-Qur'anul Karim. Bahkan Kiai lagi nasihat deui sakompet kabeh jeung pamarentah. Tahu kabeh jeung masyarakat tahu kabeh. Kabeh ieu mah kiaina, pamarentahna, masyarakat. Ya Allah, uai dinasehat. Surami. Nadap terhati. Tuh, kuaing goyangkeun. Memeh goyang itu inula. Saya takut gitu. Ieu baheula terus berjanji datang ke kuari. Asal tidak menepati janji awas. Ya Allah janji ya. Nah, kredit haram, kredit model kos kitu ba. Anu terakur di mana-mana cash. Jeung tempo terakur. Ta eta bahaya. Ya, baheula barang kuari kiai nang hayu tunggu cak Allah. Tunggu. Iya anu kumalandang di bumi teh motor kreditan, mobil kreditan, sistem kredit anu haram. Cak Allah emang bumi aing teu ngomong teu laporan ka aing. Walaupun tanpa dilaporkeun ku bumi ge aing mah geus nyaho. Ngan ieu mah berdasarkeun laporan bumi. Cak bumi Gusti abdi ditumpahkan ku kreditan malun. Bumi laporan. Panas. Nah ieu tunggu tanggal mainna. Mimiti di Cikupah heula. Terus ke pasar Kemis sebelah itu setik. Terus kesempatan, Cilongok aman. Masya Allah. Nila fabimana qadhihim misaqahum ini. Wa kufrihim bi ayatillah. Kalau pur Yahudi nu baraheula teh
Nu kuari teruskeun ku anak incuna kalupur ka ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Kejadian Kangjeng Nabi Musa ngasupkeun leungeun ka dia sak sebagai mukjizat jadi herang jeung sang teu percaya. Kemudian tongkat Kangjeng Nabi Musa dialungkeun jadi orai mukjizat anu luar biasa teu percaya. Tongkat Kangjeng Nabi Musa ditakolkeun kana batu muncar kain teu percaya. Tongkat Kangjeng Nabi Musa dikalautkeun jadi 12 jalan tol teu percaya jeung berbagai deui eta mukjizat nyana teu percaya. Ulah teu percaya karena seluruh mukjizat satu mukjizat teu percaya. Kufur. Karua kuari ge mukjizat Kangjeng Nabi luar biasa di antara mukjizat paling istimewa Al-Qur'anul Karim. Kudu penuh saun nu aya dina Al-Qur'an urang percaya. Ulah sakabeh Al-Qur'an teu percaya. Satu ayat teu percaya. Kufur. Teu ngalaksanakeun kuari mah kana ayat Al-Qur'an. Ngomong lagi sudah tidak relevan lagi Quran diterapkan di akhir zaman. Masya Allah. Mun deukeut ulah kudu bapak aing heula teh. Mun kaukur aing dicawok, mun teu kaukur lompat. Masya Allah, sangeunahna bae ngaromong teh teh wa kufrihim bi ayatillah. Eta di zaman Kangjeng Nabi Musa, di zaman Kangjeng Nabi Zakaria jeung Yahya. Allah mere gambaran sejarah ke Kangjeng Nabi supaya teger hati Kangjeng Nabi. Kakara sakitu ku umat Malik Muhammad ulah boya teu baheula. Wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqq. Baheula Nabi dibunuh, dipencit. Nabi Zakaria, Nabi Yahya dipencit. Maneh can sakumaha Muhammad. Bangka waratna umat Kangjeng Nabi Yahya baheula sampai ngabunuh Nabi Nabah. Pohara jasa Pak. Wih Kangjeng Nabi jaheuna. Nah, kuari wa qaulihim. Jeung ucapan anak incu Yahudi. Li Nabi ka Kangjeng Nabi kuari nya ngomongna kulubuna wal nu baheula kos kitu nu kuari ngomong kieu ka Kangjeng Muhammad ulah loba omong lantaran teu bisa ngabuktikeun ngiriman surat Allah. Kami mah geus teu hayang ngadenge kulubuna wal hate kami geus tertutup geus moal daek narima kana piwuruk jeung jangan anjeun Muhammad geus ulah loba ngabacot anjeun Muhammad kami geus teu narima kulubuna wal eta pan ngomong teh kira-kira. Badak wadi teruskan. Oh. Ya itu Al-Quran. Kulubuna gulf. Hati kami tertutup. Lu masak golok eta tertutup. Tertutup. Eta Al-Quran. Kulubuna gulf. Dina Al-Quran. Hati kami tertutup. Teu bisa nampung tiwuruh. Teu bisa nerima ucapan anjeun Muhammad. Ulah loba omong, ulah loba ngebacot maneh Muhammad. Kami geus tertutup sama sekali. Golok. Diterusin bari golok-golok tertutup lumayan lagi atau tertutup. Mentak Nasruddin jadi modar karena tertutup. Diungkap kembali bari. Capek nyaritakeun Indonesia mendingan orang ngaji bae. Turun-turunna demo terus-terusan. Moal kebal deui demo bakal ratusan ribu masyarakat. Lain lalagaan ieu mah. Aya naon gitu. Wallahu a'lam geus kieu bae. Geus kieu bae mantak. Ye, nasehat eta ge presiden tah di demo kuala. Lantak apoharan eta kudu jadi itibar kakarak di demo kuno kolot ulah goyah. Urang kawin nu kolot ngademo ka nu ngora. Eta teh ulah haju leutik hate. Presiden bage ku puluhan ribu. Omain kakara ke saurang. Ya, sakawet teh memagahan ku kitu cenah kiai. Magahan bener aing mah. Di demo. Masya Allah. Tuh, bang kawan mantap Kangjeng Nabi. Reda hatena. Bahkan bal taballahu alaiha bikufrihim. Balik Allah parantos ngecap parantos ditempel ke hati para Yahudi anak incu nu baraheula nu kuari jadi Yahudi ditempel ku Gusti Allah. Setelah ditempel eta kan geus bisa digaguh-gugat. Surat lamun geus ditempel tepok geus bisa digaguh-gugat.
diajukan ke meja hijau ge kuat lantaran geus stempel. Hate Yahudi ge geus stempel ku Gusti Allah. Mantap. La yu'minuna illa qalila. Lantaran geus stempel diceplok ku Gusti Allah atuh teu darek iman ka karasulan Kangjeng Nabi ka mujizat Kangjeng Nabi illa qalila kecuali saeutik nu iman lolobana mah teu ariman bae terus para rindah baheula waktu digempur ku Kangjeng Nabi di Madinah pindahlah ke Mesir pindahlah ke Yordan pindahlah ke Amerika berkembang biak terus Yahudi keturunanna terus bae eta teh terus benci terhadap Kangjeng Nabi benci terhadap terus perjuangan Kangjeng Nabi benci terhadap ulama-ulama nu ayeuna terus bae urang benci ka Yahudi benci ka urang moal eureun-eureun pertikaian sampai akhir kiamat terus bae tinggal kumaha kakuatanana ulah memperhitungkeun menang jeung eleh tapi nu diperhitungkeun datang ka mana anjeun berjuang eleh jeung menang ayat tulisanana ti Gusti Allah tapi berjuangna geus datang ka mana sakitu bae teu disupri eleh jeung menang nama lantaran eleh Bogor surga menang jaya jabat surga tapi lain eta perjuanganana nu dideuleuh urang memperjuangkeun agama di tahun 2010 geus datang ka mana melalui pondok pesantren geus datang ka mana melalui aktivitas urang sebagai aktivis geus datang ka mana geus melalui naon-naon sementara misionaris Amerika teh ka urang anu luar biasa utusan-utusanana telah terketahui ieu teh kuari setelah aya buku-buku jeung kitab-kitab di Amerika lolos ke Indonesia terketahui banyaknya orang yang memperjuangkan Kristen di negeri tercinta orang bumi pertiwi Indonesia sengaja jangan ada ngacak Islam yang ada di Indonesia dengan cara wahabikeun syiakeun palsu kemudian kabeladiana terus Kristen kurang supaya besok melalui partai melalui organisasi melalui perorangan melalui usaha jika lemah nah iyalah pembuatan sarana agama ibadah Kristen terus muncul. Kurang datang ke mana berjuang? Disupri teh sakitu doang. Masya Allah. Qulubuna ghulf bal taba Allahu 'alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalil. Mana dia yang contoh Kangjeng Nabi? Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan 'azima. Muhammad eta tadi sejarah umat Kangjeng Nabi Musa. Eta tadi sejarah umat Kangjeng Nabi Zakaria Yahya. Nah, kuari kos kitu tah di umat anjeun. Coba tingali deui sejarah umat Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Di zaman Kangjeng Nabi Isa apakah eta umat-umatna teh raresepeun ka Kangjeng Nabi Isa sarua ingkar kufur kana karasulan Kangjeng Nabi Isa alaihi wa bi kufrihim jeung ku kufurna umat-umat Kangjeng Nabi Isa Nasrani tadi Yahudi kuari Nasrani anu harita teh Nasrani mah agama nu bener Yahudi nu tinggalin baheula agama Yahudi nu bener setelah aya Kangjeng Nabi Isa Nasrani agama teh penolong Kangjeng Nabi Isa alaihissalam berjumlah 40 saleh 10 anu luar biasa Nasrani Hawarin anu kelompokna nah Yahudi ketinggalan zaman gantilah ku Nasrani di zaman Nasrani harita Yahudi nyelusuk ngahihiran supaya ulah percaya karena karasulan Kangjeng Nabi Isa alaihi di zaman urang kuari Nasrani geus tinggalan ieu kuari agamana agama sejati hanif agama Islam jadi itu di zaman Kangjeng Nabi Musa Yahudi zaman Kangjeng Nabi Isa Nasrani zaman Kangjeng Nabi urang kuari kitabna Al-Qur'anul Karim agamana agama nu hanif indama bu'itsu bil hanifiyati sahma kula diutus ka Kangjeng Nabi ka alam dunia ieu mawa agama nu hanif anu murah anu selalu akur hampang di bawahna hanif bu'itsu bil hanifiyati sahma
Ulah diutus ke alam dunia mawa agama anu selalu akur, nu bodoh sakieu ukuranana, nu rada pinter sakieu ukuranana, nu pinter sekali sakieu ukuranana supaya kabawa ku kabehan. Hanif di mana bae aya anak wudu aya cai ku cai eueuh cai atuh ku lebu mah atuh geus bae dekana tembok mangga endek henteu ku ganggu masalah. Babari jasa bilhani tiati sama orang salat mun bisa nangtung teu bisa nangtung diuk teu bisa bare diuk ngedeng teu bisa bari ngedeng makicap teu bisa bari kicap bobot hani bilhani tiati sama babari jasa bisa orang kawin opat teu bisa mah tilu teu bisa tilu ini dua teu bisa dua ini hiji ge kandas terus teu kudu kawin hani daripada riweuh boga pamajikan, ibadah tenang dan lain sebagainya. Gas, ayo mau boga pamajikan, masalah. Masalah. Dirina masalah, lu dihandap bermasalah. Aduh, Masya Allah. Tuh, wa bi kufrihim, kubur ke Kanjeng Nabi. Mana deh? Sekira-kira ya tuduhanana. Wa qaulihim ala Maryam butanan azima, ucapan-ucapan kaum Yahudi saat eta teh nganggap Kanjeng Nabi Siti Maryam teh adalah pezina. Coba Siti Maryam teh anu ku Allah diagungkeun, ku Allah diluhurkeun, sehingga paling suci manusia adalah Siti Maryam. Tapi begitu boga anak aran Kanjeng Nabi Isa menang langsung ti Allah melalui malaikat Jibril. Kumaha teh kaumna buhtanan azim, bohong Maryam kudu teu zina. Dituding ku kaumna, usir Maryam, zina Maryam teh. Padahal di kitab Taurat geus dijelaskeun bakal aya hiji manusia ngaranna Maryam. Engke manehanana bakal boga anak tanpa bapak. Sebagaimana baheula Adam teu boga indung jeung teu boga bapa. Engke bakal aya hiji manusia wanita. Nah ieu teu boga salaki boga anak, geus anak ngaranna Isa, nyana boga emak teu boga bapa. Geus dijelaskeun tapi tetep bae. Maryam buhtanan azima. Wah, pezina kelas kakap sama. Kita make azima pan pohara. Tak ieu tuduhan-tuduhan kitu bana teh nyerina meureun ka Siti Maryam da teu melakukeun. Kanjeng Nabi Isa alaihi salam teh mah aing teh dianggap zina padahal mah manusia anu suci. Betapa sakitna beureun Kanjeng Nabi Isa. Kemudian Kanjeng Nabi Isa geus teh dianggap rasul lantaran anak zina, mana teh nyerina beureun Kanjeng Nabi Isa. Tapi terus bae Kanjeng Nabi Isa dakwah tak Muhammad kakarak permintaan sakitu ulah kindir teruskeun dakwah baheula deuleu sejarah. Umat Kanjeng Nabi Musa, umat Kanjeng Nabi Musa, umat Kanjeng Nabi Yahya, umat Kanjeng Zakaria, umat Kanjeng Nabi Isa, pos itu maneh kakarak sakitu cancak umat. Tenang Kanjeng. Kalau muka kurang ya, muka sejarah Indonesia. Urang mah sakitan sakumaha. Kakarak hese dahar ge tapi tetep beda hal. Bahkan daharna teh utuh sangu. Coba nengok ke belakang, gur-gur dah. Beas lagi geus bau campur ku jago hikeun di daharna geus teu jeung lalau-lalau asa urang masa kieu makmur luar biasa ceng ibadah ka Allah anu cenah dahar teh jeung nanaon ya sangu abah mah baheula jeung gur-gur ngan jeung daging ya cak anak siapa teh jeung nanaon ge jeung sangu aya mah gur-gur ngan jeung ulah kitu waktu mah sejarah mah mah ieu mah keur carita tah buka sejarah Indonesia coba bahas ja urang ge kabehan ieu ai maca buku macan buku maca buku Indonesia ja urang mah sakola henteu pan maca buku henteu tapi urang ngadenge ti kolot urang baheula urang sok ieu bae mah urang baheula dongeng nagari urang dongeng baheula murti dongeng baheula ngeli dongeng baheula dongeng teh urang teh pan langsung ti abah urang ngadenge dongeng ti bapak kolot urang bo jakos kitu nyaritakeun Belanda asup ka imah nyaritakeun Jepang dan lain sebagainya atuh otentikan urang dibandingkeun jeung dina buku mangan ai di buku mah ai urang mah teu terangkum sa Indonesia dan urang mah boga sejarah teh sa urang sadesa dirina doang tapi teu cukup sakitu ge bisa melihat secara nasional dan ukur dirina kos kitu tah baheula coba makolot urang lamun carita Belanda di ditu di Tangerang ka dieu tah
Di mana? Di Gelam aya Kisah Maun di dinya. Jelema titah ngareli ka dieu ka Cilongok. Atuh kunaon jalan cadas Belanda datang di titah ngeli terus ka santri tanu mah di kampung santri mah teu kadatangan Belanda. Tempat ngeli datang ka kuari asal lu di dieu disarekan kuno kolot lumpat ka santri. Ya kan baheula sejarah tah. Datang di santri mah asal kaya nu luga gitu. Ka mana ya? Dari ka mana? Ya tuh di dia cek jana kawin kan kawin boga di seperti itu boga dengan 200 kawin santri sebab baheulana teu kadatangan Belanda panyumputan baheula lagi tanyakeun ke orang santri nyaho sejarahnya mendak kurang mamana datang kadinya ka santri aduh kawin di dinya nyumput eta ngaranna tinu kolot baheula nyumput di Belanda kuari nyumput di anak incu oh masalah ya apa sejarah kamu gak kagak dia. Tuh, iya maka dia asup Belanda dan aya Kisah Maun dirinya. Masya Allah, di dia aya Abah Haji. Urang Cilongok kabeh. Lumpat ka di Abah Haji. Aya naon? Belanda datang. Cak Abah Haji, asup ka kolong meja. Aduh, asup ka kolong meja. Kabeh. Jelema puluhan bahkan ratus asup ka kolong meja sakumaha mejana sih. Tapi asup ka kolong meja kan model ta. Ajinya nana diuk dinya di harapan meja. Belanda datang karinya. Tidak ada orang di sini, Mana orang tadi masuk ke sini, tapi tidak ada. Padahal nyana ngajedok dirinya teka dulu ke Belanda. Balik ke Belanda. Tidak ada orang. Cabut. Berangkat Belanda. Yuk, di kolong meja teknis di keluar baju. Kalah tuh. Kadangnya gue sejarah dulu ke arah ke. Orang muru dulu teh 5 pilu. Pas asup ke kolong meja. Saya itu sejarah karena betapa hebat berarti Abah Haji eta ilmuna. Atur kurang kumaha teh hebat aja nama digedor di dia ku pamalingan. Pamalinganna orang ketos. Anak buah orang ketos, aya pamalingan pohara di ketos ya. Datang aku hari pamalingan di ketos aya bae. Lain ngomong kosong orang. Sejarah ya sejarah. Sejarah di ketos teh aya pamalingan datang ka kuari kahos ka luar biasa. Di beunangkeunana. Datang ka kuari. Sebab baheulana imah Abah Haji di dieu. Gasir. Arah supan baheula mah gasir nyebutna digali. Bukan digali atuh imana fondasian pan. Sepira kayu, kuari mah enggak gasir kumaha na, ngabadung. Batu kalinya na. Abah Haji udah geuning si budak ngagasir ieu mah aing ngomongnya nunceknya teh. Nyaun aing kosok terang nunceknya teh. Geus ku jadi dibacaan Bismillahirrahmanirrahim. Abu Sorihim bisawah. Terus dibacakeun mesti ditiru ku apa. Ditiupkeun harees kabeh. Gasir tilu hees kabeh. Geus antep geus. Isuk-isuk goreng sangu ka Mah Haji ka. Goreng sangu tiluaneun. Aya 1 tiluaneun. Goreng sangu Mah Haji teh jang satu ya. Ha, kamu urang. Ye, jauh. Udang kan bapak aja, udang. Udang. Guys, selalu bawa ngomong tak, goreng sangu udah harus. Kurang kaburangan, kurang ngomong kaburangan. Kamu lah. Waktu gak ada goreng sangu gitu, laksin bareng banget jana. Dipaksa kita gak ada goreng sangu, beres minum tangan rokok. Gak rokok ditanya, orang mana sih? Aduh, ketos. Tuh. Batak pulang kan ini ayat di kertas aya pamalingan kaos saya mah nyawa sejarah nanti baheula tanah jandain orang ketos cicing di ketos eta ge sarua bae aya bahan nu laporan orang ketos ka aing ge tah eta pas kitu sejarah eta jago jasa ilmu aya deui pan Abah Haji boga tangkal waluh gede kukuk waluh subur di wetan teh aya pamalingan geuning wah ilmu Abah Haji paling maju kieu bae di jam 12 datang ka jam 9 kieu kita raja ge kudu ka kebon keur naon kieu bae kan laporan mah Abah Haji itu jelema kieu bae di mana itu di kebon kukuk waluh yang kieu bae nu bener dia ieu bener teangeun ka ditu heuy keur naon dia udangnya eta pas kitu teh pohara jasa ilmu du baraheula masyaallah ibadah
Pokos dalang baheula emang teu ibadah nam gagah jasa dalang baheula mah emang kuari gitu dalang teh pakai hiburan baheula mah dakwah dalang teh lantaran ilmu dalang teh ti waliullah Raden Patak baheula nyiptakeun ku kitu Sunan Kalijaga kemudian kadieuna terus dadal mimiti nama wayang beber kemudian wayang kulit kemudian wayang golek tak eta ngawayang golek teh kudu tapak heula lumantat baheula aya jelema nu maling dalang bapakna di penta gitu kan dek manggung hayang Arjuna ulah cek bapana tapi terus bae nyana maling terus begitu dikaluarkeun Arjuna tak turun deui kieu bae Arjuna cek masyarakat eta angel amat Arjuna bisa turun deui bisa kieu bae Arjuna atuh datangkan subuh kieu bae bebeja kaki atuh kudaon dibawa eta Arjuna datang bapak kolaga dicabut koplak eta Arjuna sing hade asal teu salin-salin eta Arjuna lihat ieu urang nyaritakeun sejarah jeung kadalang-dalang masyaallah mana deui وقد وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله jeung ucapan-ucapan Yahudi baheula ngucap manehna bari sombong inna qatalna kami kabehan anu ngabunuh al-masih yakni Isa kanjeng Nabi Isa bin Maryam anu nyana nyaritakeun Rasul Allah bang dibunuh ku urang kayak sejarah Nabi harus ceritakan pembunuhan Kangjeng Nabi Isa ieu mangan sakadar sekilas sejarah supaya Kangjeng Nabi teh bunga emang kumaha Kangjeng Nabi Isa teh dakwah terus bae teu boga leuntana ajeng kajengkal acan Kangjeng Nabi Isa alaihi salam Ruhul Kudus teh teu boga dakwah sakecap nyata akmahal abrasa wal akmaha oh nyana bisa kitu nyageurkeun nu buta usap langsung bentak anu lepra usap langsung cager anu nyeri batang dan lain sebagainya ilmu kedokteran anu mahir Kangjeng Nabi Isa alaihissalam datang ke jelema anu di jero kubur diudahkeun supaya ATG maca syahadatna baca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa rasulullah asal deui tetep umat masih teu percaya bahwa Kangjeng Nabi Isa rasul tah Muhammad ulah kaget cakarak sakitu mah tuh umat Kangjeng Nabi Isa bayangkeun susah teu boga naon alabatan anjeun tetep dibohongkeun ku umatna ya kesimpulan engke dihareup bakal carita Kangjeng Nabi Isa mah ieu mah sekilas bae Kangjeng Nabi Isa keputusan dia oleh bodoh di mana Isa ayana tuh di tempat ibadah dia itu ya berangkat ke 10-an 10 berarti 10 jeung Kangjeng Nabi Isa sabaraha 11 tewak begitu ditewak dibunuh Kangjeng Nabi Isa diangkat ku Gusti Allah ka luhur langit ka tempat ridho Allah terbunuhlah di dinya jelema anu disarupakeun ku Gusti Allah ka Kangjeng Nabi Isa beungeut takur jeung Kangjeng Nabi Isa deuleuannya awak nama lain dianggap eta teh Isa dianggapna Isa tapi nya agak bingung ieu sebenarnya Isa lain sih emang kunaon gitu ai beungeut Isa ai awak lain ya asana lain Isa lain Isa kajeun kumaha ya tapi pan kieu anu di jero eta sabaraha 10 berarti jeung Isa sabaraha 11 para teh 9 ka 9 lah kudu mah 10 Isa terbunuh kudu 10 ieu mah 9 Isa na ka mana jeung nu dibunuh Isa bingung nya teh eta cekakal balen kitu cekakal mah untit Isa diuntit ku salah saurang ngaranna Yahuda tah saeusna diuntit tah waktu anu pas boluh begitu diasup ku jelema dibunuh seseorang Kangjeng Nabi Isa diangkat ku Gusti Allah nu aya eta eueuh sasaha deui kecuali Isa di jero eta teh dibunuh setelah dibunuh ditanyakeun ai nu nguntit Isa na mana lamun Isa terbunuh nu nguntit Isa na mana ieu atuh berarti Isa na ka mana lamun Isa nu nguntit mana pokoknya Isa lain, cek sakawal lain, cek jarumah ieu Isa, cek sakawal lain. Dari Persida datang ke aya 4.
urusan pembunuhan Isa, penyaliban Isa aya 4 versi. Diharap engke bakal diceritakeun panjangna. Ieu mah sakadar sejarah doang heula. Mata ke ngajina ulah perem. Jeung ulah pre-pre lamun hayang nyaho mah. Ieu mah ngabesan pre. Itu jauh. Eleh ku ngabesan masalah sih. Iya sejarah tak. Diwasake pacekcok. Wa ma qatalu wa ma salabu walakin subbiha lahum. Wa ma qatalu Yahudi teu bunuh ka Kangjeng Nabi Isa. Wa ma salabu teu nyalib Yahudi ka Kangjeng Nabi Isa anu asli. Walakin subbiha lahum, tetapi Allah nyarupakeun hiji manusia cek sakola ngaran Yahuda disarupakeun model Kangjeng Nabi Isa. Ai Kangjeng Nabi Isa nama teu dibunuh tuh di Al-Qur'an pas itu. Bohong, Isa terbunuh teh. Qur'an tak walakin subbiha lahum. Besi aya nu dakwah ngadakwakeun Isa dibunuh, Isa disalib sebagai penebus dosa. Bohong. Iya Al-Quran. Walakin subbiha lahum disarupakeun ka dinya. Wa huwa salibuhum bisa. Eta teh babaturan anu nyarupakeun babaturan Yahudi nu disarupakeun ka Kangjeng Nabi Isa aya Allah alaihi sibahu. Numantak pagalu maka nyarangka eta jelema nu dibunuh Yahudi disangka Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Mantak pacekcok cek tawareh Isa cek tawareh lain, cek tawareh Isa cek tawareh lain. Kok lamun Isa atuh berarti ieu kudu aya nu 10-an tapi ternyata ya 9. Atuh lamun lain Isa mah beungeutna deuleu nya ge beungeutna tapi panawakna mah lain. Sok jalan di dieu. Pacekcok. Ieu lamun Isa nu dibunuh Yahuda ka mana? Ayo coba. Lamun teh mah Yahuda nu dibunuh Isa na mana? Pacekcok 4 versi, Isa kadar 2 panjang ke lamun diceritakeun. La innal ladzina ikhtalafu fihi lafi syakkin min. Sanyana jelema nu pacekcok dina masalah terbunuh da Kangjeng Nabi Isa. Lamun dipacekcokeun sing hade eta teh lafi syakkin min. Eta teh aya dina karagu-raguan dina masalah terbunuh da Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Dipacekcokeun baheula teh dina masalah terbunuhna sukola badum cek sawareh Yahudi barang deuleu al-maktum terbunuh teh al-wajana waju Isa ai beungeut Isa wal jasadu ari jasad nama ieu sabi jasad lain jasad Kangjeng Nabi Isa. Nu mantap pacekcok di dieu mah sakur hiji 4 versi. Nu mantap dibukukan lengkap oleh seseorang yang masuk Islam yang pernah debat di Amerika dengan seluruh Kristen, pemimpin Kristen nu aya di Amerika, di Jerman. Ialah itu seorang manusia nu unik anu kamari ieu ditangkep. Nya nangis keluar bukuna. Wah, ke mancanegara. Tinggal ku urang dibeli, dibaca ngan bahasa Inggris. Mata kudu bisa bahasa Inggris, orang bahasa Inggris buku dan bisa diterjemahkan ke bahasa Indonesia. Kemudian bahasa Inggris baca didinya ya 4 versi pembunuhan Isa. Dan dijelaskan hati-hati dengan orang-orang yang selalu membawa-bawa buku ke kampung-kampung pembohong kelas. Dijelaskan di buku. Buku nama laga dibejakan sebab bahasa Inggris. Tak gitu ceritaan lomba, ceritaan kos gitu mah. Mahasiswa anu ngahaja menelusuri tentang Injil ternyata masuk Islam di Amerika sorangan. Kitu kene di Inggris hayang nyaho masuk Islam. Hayang nyaho Injil Barnabas seorang manusia anu deket jeung Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Nyanalah anu nyejarahkeun Kangjeng Nabi Isa keaslian dakwah Kangjeng Nabi Isa jeung karasulan Kangjeng Nabi Isa. Nah ieulah dihijikeun di satu kitab buatan Barnabas disebut Injil Barnabas. Nah kadieuna ya Yohanes kadieuna ya perjanjian baru, perjanjian lama dan lain sebagainya.
engke dihareup bakal dicaritakeun ieu mah keur nyaritakeun ala kadar sejarah heula teu lantak mun dicaritakeun engke kali itu penasaran engke lamun kodi langsung dicaritakeun engke lamun aya anu hajatan kabesan Masya Allah teh man takmalahum bihi saya tetap ka Yahudi dina mengenai terbunuhna Kangjeng Nabi Isa temil ilmin nyaho nyana tete nyahoun sabenerna ieu teh Isa atawa Yahuda atawa nu sejen-sejena deui nyana teh nyahoun malahum bihi min ilmin illa tibang hanya sangka-sangka doang Isa ieu teh sangka hungkul maneh padahal mah teu nyaho wa ma qataluhu yakina nyana ge nu ngabunuhna ge teu yakin bahwa ieu teh Kangjeng Nabi Isa alaihi masyaallah kurang kumaha jelasna wa ma qataluhu yakina nyana ge barang geuleuh Kangjeng Nabi Isa terbunuh dengan cara satu dibunuh langsung di jero tempat peribadatan cek sakal mah diangkat Kangjeng Nabi Isa ka hiji palang disebut salib didinyalah dibunuh tapi Kangjeng Nabi Isa na begitu geus terbunuh bet lain deui beungeutna beungeut Kangjeng Nabi Isa aya awak nama lain nu mantak aya ngarengkolan ka dieu saeutik ta eta ngarengkol eta teh tertanda lain Kangjeng Nabi Isa andai kata nabi nu dibunuh moal ngarengkol saeutik ketikatan tuh Nabi misalnya dibunuh moal ngarengkol Kangjeng Nabi mah aya Allah sagede Kangjeng Nabi Isa sagede Kangjeng Nabi Ibrahim pasrahna tauhid anu luar biasa kok nya kieu aja ngarengkol sukuna lain teh aya itu asal tenang kula ngabesan teh pokona mah Barrafa'allahu ilaihi balik ku Gusti Allah Kangjeng Nabi Isa mah diangkat ka tempat tu dipikari do ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala anu zahirna mah aya di langit kaopat kuari Kangjeng Nabi Isa nu engke bakal diturunkeun deui Kangjeng Nabi Isa ku Gusti Allah iraha ibadah dajjal geus kaluar kemudian engke perang jeung Imam Mahdi nah ieulah anu membantu Imam Mahdi adalah Ashabul Kahfi setelah eta engke bakal turun Kangjeng Nabi Isa alaihi salam make syariat Kangjeng Nabi urang biasa engke kawin sama kamari ieu mah di zaman Kangjeng Nabi Isa Kangjeng Nabi Isa na teh henteu kawin nu mantak pastur tilok kararawin ai kawin henteu ai zinah mah terus manusia tuh mah nya tuh teu dahar bae lapar atuh komo eta duit aya di nyana gagah aya di nyana mulia aya di nyana kok teu hayang ka awewe teu podol sero budak SDG kuari geus kucap kiceup atuh komo nyana tah ieu moh di urang mah aya nu boga 4 pamajikan aya nu boga 3 aya nu boga 2 ai pastur gagah di nyana duit di nyana mulia di nyana teu kabitaeun ku awewe bohong engke dihareup dina Al-Qur'an dicaritakeun kebohongan eta bohong teh biasa bae untit coba ge seorang pastur di dinya nyana kesucian nyana terlihat di tukangin nyana anak jadahna ya saudara Masya Allah nayla barrafa'allahu ilaihi Allah ngangkat Kangjeng Nabi Isa alaihi salam nungke bakal diturunkeun deui nyana ngembangkeun agama dibawa ku Kangjeng Nabi Isa maka syariat Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa mancanegara istimewa sadunya nama jelema ibadah Kangjeng Nabi Isa na kawin biasa ngan zamanna teu lila kasuburan di dinya bakal nangke samangka hiji dibelah didahar ku sababaraha keluarga geus teu saep sabelah beres didahar dikerokan bisa pakai tilu imah mudah jasa berarti teu samangka kayak di zaman Kangjeng Nabi Isa anu bangsa umur sakos dia 70 moal sama Kangjeng urang memalkan zamanan ieu sejarah geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi urang engke suburna luar biasa jelema teh dijauhkeun assalamualaikum waalaikumsalam kaifalak khair ana habib pokoknya indah bengke mah tah luar biasa kuari mapan urang assalamualaikum izin
Coba ge di jalan, mbak si emas ngaler ngidul. Assalamualaikum. Wah, edan tuh budak. Teu bisa orang guari mah. Bisa ge ka imah bae assalamualaikum di jalan. Engke mah di jalan hangat. Wah, pelukan. Kumaha di Arab bae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Khair. Makmur engke mah ngantelila masana. Lantaran Kangjeng Nabi sapupus biasa aya kuburan nengke kuari bahkan saya di luhur nangke mulai saya ulama Pak lantaran beak di zaman Dajjal beak perang jadi sang di gitu di bawah pimpinan Kangjeng Nabi tapi kan saya nu ngadidik pondok pesantren yayasan lembaga akhirnya bodoh balik deui nyembah patung sakedeung jadi wah patung deui batu deui dan lain sebagainya. Waktu acur didinya teh. Wah, bahkan kehancuran anak melebihi segala-galana. Kumaha? Lantaran dia mah usaha bae barang sokot aya hayang mas. Siapa gagah? Siapa menang? Saha nu gagah didinya nu menang. Hayang awewe geus teu bambrih usaha. Dangkakeun, cap. Persis kotong jago di jalan lah gitu. Atau kita balaya anak jadah amal ini kumaha teu bisa menghelak sama sadunya kos kitu tamang. Eueuh agama atuh geus ancur-ancuran judi, mabok, zina dan lain sebagainya bakal hancur agama. Jadinya mulai aya angin supaya ngeunaheun seutis bagi jelema nu aya imanan kena angin eta langsung maot la ilaha illallah. Asal aya imanan maot la ilaha illallah. Beki beak bae. Masjid geus pokona dipake zina, pake judi. Enggak tahu baik kena angin eta beak kabeh nu aya imanan tinggal wah lu karari itu hungkul wah geus teh nyaho kaler kidul ambalaya geus nu ngadidik lantaran geus beak baragus ku angin tadi nah turun dabbatul ardi ieu tadi dia ditulisan di sarang kafir mukmin geus teu bisa dihelak deui asal geus kena di dia kafir geus sanajan maca syahadat kafir bohong. Bisa ngelak, ngeri luar biasa. Tak ada lah tamang kayak, is sama kafir, is sama mumin, is sama kafir, is sama mumin. Enggak sehat aku dangkal. Nah, kuari kedua kali ngeset, nu aya mukminan dimawatkeun deui ku Gusti Allah. Mukmin gitu salat padahal mah sama. Nu salat mah tadi kan geus beak mah pertama. Nah, ieu mah nu mukmin doang, salat mah henteu. Kan aya imanan kene maot, tinggal kafir sel panon poe di kulon. Kakarak lain tahun 2012 lain. Tenang tah dibahas tak kuari sejarah nu bakal tapi tak bahas. Cuman bohong paling gempa-gempa menurut teknik ya mungkin baik. Tapi ai kudu kiamat kubro tahun 2012 moal bisa. Nah sebabna Kangjeng Nabi percaya ka Kangjeng Nabi urang lantaran Quran ge masih aya kene. Engke pan Quran dicabut ku Gusti Allah. Miti Baitullah lah. Baitullah di permukaan. Mantak masalahna geus dirangkum kuari. Wah Baitullah tolak tetap di dieu. Kuari mah kakarak digeser kuari mah sautak saya tisu dihilang-hilangkeun kuari teh. Ke anu bersejarah teh dileungit-leungitkeun engke Baitullah dengan penyerangan seseorang, penyerangan satu negara nu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi, jelema menyerang Baitullah irungna mancung, matana kebiru-biruan, kemudian difitnah pacer. Iyalah anu bakal nyerang geus dijelaskeun. Adapun negara ku Kangjeng Nabi teu dijelaskeun, ciri manusiana geus dijelaskeun. Setelah eta Quran diangkat Quran teh urang boga Quran begitu dibaca dibuka lapadan kuari mah lapadan aya urang embung maca sarua teh ge kewa aya baca Quran dimantak memeh eta teh jelema nu hafizul Quran teh diberena ku Allah dihafizul Quran teh di berbagai kelas kiai, kelas ustad, kelas masyarakat teh hayang heula. Wari geus mulai ngembut hafizul Quran teh loba dan luar biasa. Eta teh naon? Lantaran engke Quran dek dieuwekeun. Bae dibuka we lapan Al-Qur'an teh. Tah ciri kiamat bedakeun ka urang Amerika. Ciri kiamat kubro teh pos kitu heula. Ulah datang-datang tahun 2012 bae. Paling ge gempa di negara nyana meureun bebeakan. Tah, itu kata Kangjeng Nabi geus kakarak bijil di ditu pandon poe di kulon jelema kabeh iman geus tutup lawang. Lain si kota.
Masya Allah, ngailah barrafa'allahu ilaih. Wa kana Allahu azizan hakimah. Jeung aya Allah teh naon azizan eta nu maha gagah fi mulkihi dina karajaanna saha nu rek elekeun Allah deuk kumaha ge atuh kumaha Allah bae nyiptakeun Kangjeng Nabi Adam tina jenis lempung dari berbagai warna lempung eueuh bapa eueuh emak maha gagah Allah dina karajaanna nyiptakeun Kangjeng Nabi Isa aya emak eueuh bapa maha gagah Allah dan lain sebagainya manusia-manusia anu diciptakeun ku Allah dengan bentuk nusakieu lobana berbeda-beda teu pahili urang ge ka anak urang lantaran lamun urang boga anak 12 akur kabeh beungeut tah atuh urang pahili mana kakak mana adik daripada pahili jadi keributan ku Allah dibeda-bedakeun nu ieu kasep ngancung nu ieu kasep pengek nu ieu kasep rancung nu ieu kasep buukna ikel nu ieu mah kasep buukna josong sakumaha kucai nu ieu hayu beda moal aya we nu akur ialah maha gagah Allah dengan segala-galana dina karajaanna ngemata seperti etalah Kangjeng Nabi Isa diciptakan diangkat ke Gusti Allah kemudian secara lahiriah terbunuh disalib maha gagah Allah disalabatkeun Kangjeng Nabi Isa alaihi diangkat ke langit ke tempat kariduan Gusti hakiman maha bijaksana Allah dina seluruh dada melanana ulah disangka henteu bijaksana urang dijieun seperti kieu kebijaksanaan Allah mamang dijieun seperti mamang hideung kebijaksanaan Allah belah dia dijieunnya pendeknya hideung kebijaksanaan Allah nu itu mah nya jangkung nyakuru kebijaksanaan Allah mun ku urang ditafakuran pasti bakal ka hati lantaran urang cilok tafakur teu ka hati mun ditapakuran loba nu sugih karena nyamuk jelema nyin pabrik nyamuk luar biasa waduh adag-adagan kakayaanana ku sebab nyamuk nang saha eta nang Gusti Allah aya jelema bisa ngurut doang bisa ka Mekah bisa nyieun anu sapira ngurut maha kakawasaan Allah luar biasa jeung maha bijaksana tuh mata ke aya jelema hidung gendut sing hade begitu teu kebal teh aya jelema neangan ulah hayang boga minan tuh nu gendut nu hidung kebijaksanaan Allah ternyata aya anu bileuh ketai ulah leutik hate ulah aya aki-aki geus umur 70 tahun aing lain teh hayang jana kawin ngan aing laku ka saha deui katnya teh gas aing mah hayang tinggal hayang bae ngarasula nyana kaul ulah ngarasula eta geus kebijaksanaan Allah tarojol teh aya waalaikumsalam di mana ini ulah jadi itu boga pemajikan salah henteu kumaha mun dikawin adun teh anak nini jeung aki-aki kawin kebijaksanaan Allah kebijaksanaan Allah eta kos kitu teh tah nu antak ulah karasa leutik hate jore kebijaksanaan Allah kasep kebijaksanaan Allah gagah kebijaksanaan Allah segala rupa dada melana kebijaksanaan Allah maka urang balikeun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala urang la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim wa in min ahlil kitabi illa wallahu a'lam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina